Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah deh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Saraswati jeung Jaka Sinangling jadi henteu waka buru-buru bisa sare deui duanana terus ngalobrol. Sedengkeun Sanggajaya jeung Sancadawu katut Dewi Angrum anu kalabur nyalametkeun dirina masing-masing harita karumpul deui panggih di tempat anu geus ditangtukeun. Bari leungeun katuhu masih keneh nyekelan peso balati anu aya keneh urut getih. Dewi Angrum ngabagikeun paneuteupna ka Sanggajaya jeung Sancadawu bari terus telila terus nyarita. Urang memang gagal merena si Jaka Sinangling jeung Saraswati. Ngan kere abdi mah henteu panasaran teh si Ayu manganti geus hasil dipaehan. Ieu bukti anu kuat, peso balati dina leungeun abdi masih keneh aya urut getihna. Anu masihan ieu tungtung peso. Jadi sanajan urang gagal, tetep ari si Ayu manganti mah geus diparedan ku abdi Kang. Sanggajaya narik napas panjang sababaraha kali. Gogodeg beitu nyarita. Aneh. Bener-bener aneh. Dengar ti kana kajadian dina peuting ieu. Keun soal si Ayu manganti mun teh mah bener geus diparenan. Ngan anu henteu kaharti teh kunaon si Jaka Sinangling boga kamampuan anu saperti kitu. Bener-bener mata kaget jeung teu kaharti we. Sancadawu kreatif ka Sanggajaya terus milu mairan caritaan. Kula sorangan banget ngedengar ti kana kemampuan si Jaka Sinangling tadi. Manehna bisa nulungan si Saraswati anu geus kapangaruhan ku kakuatan elmu Muara Braja. Edan. Kunaon si Jaka Sinangling bisa kitunya? Sanggajaya netep ka hareup ka tempat anu kosong bari terus ngomong deui. Lamun tadi anu dising hareupan teh si Rawing anu geus pulih kakuatanana. Terus urang tarung ngalawanan si Rawing sarta urang duaan eureuh jajaten moal panasaran ka dewekna oge. Malah kaharti ku pikir eta mah. Tapi ieu mah si Jaka Sinangling anu urang geus nyaho nepikeun ka martahapan ajen pangartina oge. Sancadawu ungeuk bae terus ngomong deui. Memang bener kitu, Kang. Dalah sanajan kula oge waleh henteu kaharti. Ari si Jaka Sinangling kudu bisa ngelekeun urang duaan mah. Leuwih aneh tibatan ngimpi. Paribasana oge ieu mah, Kang. Jadi kumaha ieu sikap jeung tindakan urang anu saterusna, Kang? Sanggajaya ngahuleng sakedeung siga anu keur mikir. Ngabagikeun paneuteupna ka Sancadawu jeung Dewi Angrum terus nyarita deui. Jadi cek ulama geus kagok asong ieu teh.
balik deui ka paguron topeng laras. Rek di kamanakeun beungeut urang. Sabab balikna bari jeung nihil dina harti gagal pamaksudan. Salian ti eta kajadian nying hareupan si Jaka Sinangling anu jadi aneh kaayananna jelas henteu wajar. Hartina henteu dina kaayaan anu sabenerna. Jadi ceuk ulama urang kudu neangan waktu jeung kasempetan anu hade. Pikeun ngalakukeun tindakan. Kitu tah, sanca Dewi. Dewi Angrum harita terus milu cumarita deui. Nya ari abdi mah ngiringan bae kumaha katang tuan ti Kang Jaya. Ngan keur abdi mah asa kaubaranna teh si Ayu Manganti geus binasa kulungan abdi. Yakin eta teh si Ayu Manganti pae. Bisi hirup keneh ayo ditinggalkeun. Urang init manehna masih kena bisa salamat. Yakin nyaan paehna eta teh. Sangga Jaya bangun anu kurang yakin. Meunang katerangan ti Dewi Angrum ngeunaan geus ngabinasakeun Ayu Manganti. Dewi Angrum jadi tugeunah hatena. Henteu dipercaya kitu mah. Harita terus ngaguar ngeunaan pangalamanana waktu anu ka jero imah. Malah peso baratina oge diasongkeun ka Sangga Jaya sina dipariksa. Tesobalati Dewi Angrum terus ditinggalian ku Sangga Jaya. Aya getih garingna dina tungtung peso. Sangga Jaya ungut-ungutan bari terus nyarita. Nili kana kayaan yu peso memang bener. Tungtungna aya urut getih. Tapi getih atawa getah gitunya. Terus terang akang lain teu percaya kana naon anu dilakukeun ku Dewi. Dan masih kene tacan yakin akang mah lamun can dibuktikeun ku urang tiluan. Bener jeung henteuna si Ayu Manganti geus pae. Jadi maksud Kang Jaya mah lamun geus jelas. Engke ku urang teu katingali deui si Ayu Manganti di kulawargana si Rawi nganu harti Ayu Manganti geus pae kitu. Tah, iya bener kitu Dewi. Lamun teteh laku urang engke teu katingali deui si Ayu Manganti di kulawargana si Rawing, geus bisa dipastikeun eta jelema mangkeluk si Ayu Manganti teh kojor. Kitu we kapastianna mah. Bener teu sanca? Sangga Jaya ngareret ka sanca dawuh. Anu direret unggeuk bari terus ngajawab. Memang bener kitu Kang Jaya. Urang engke kudu ngabuktikeun ngeunaan kayaan si Ayu Manganti. Lian ti eta anu jadi kapanasaran ke urang, piraku make teu mampu ngungkulan si Jaka Sinangling. Anu mata kudu diteangan cara jeung akal anu sejena. Pikeun ngungkulan eta jelema anu ngaran si Jaka Sinangling. Kitu tah ceuk pamikiran kuring mah. Tah. Jadi ayeuna mah anu kudu dibadamikeun leuwih asak teh ngeunaan rarancang anu kudu dilaksanakeun ku urang dina waktu ayeuna. Ulah nepikeun kagagal deui tindakan anu dilakukeun ku urang. Rapikeun urang lamun nepikeun kabalik nihil henteu hasil mah. Lain bae era kularas anting, tapi leuwih nanti eta hadiah anu disadiakeun lapur lapur. Moal bisa ka pemilik urang. Ieu anu kudu jadi bahan pamikiran urang dina waktu ayeuna mah. Tiluanana masih keneh keukeuh ngarasa panasaran. Henteu matak aneh lamun maranehna terus baradami ngeunaan lengkah atawa tindakan anu kudu dilakukeun ku maranehna dina waktu harita. Utamana mah ngalaksanakeun pamentana laras anting. Caturkeun dina peuting eta di tempat sejen. Si topeng mayit sanajan wanci peuting hawana tiris.
Tapi maneh nama kalakah buligir. Bari ngeum maneh di jero walungan. Ngeum awakna semet beuheung. Teu bisa ti anu keur tapakungkum. Lamun sieuk jago biasa anu ngalakukeun tindakan saperti kitu dina kaayaan wanci peuting. Ngeum maneh tur hawa anu sakitu tirisna. Geus bisa dipastikeun bakal ngagibrig nirisan. Tapi si topeng mayit mah bangun anu nikmatin we si ganu bari sare tibra kaayaanana. Cukup lila si topeng mayit ngalakukeun sikap ngeueum maneh lir anu keur tapak kungkum dina kaayaan panon peureum awak buligir sakujurna. Lila si topeng mayit bentak panona. Dua leungeuna anu calina cicing ayeuna ngalakukeun gerakan. Dua leungeun si topeng mayit disurungkeun ka hareup ngalawan arus. Kajadianana memang mata kaget. Lamun seug aya jalma anu ningalieun mah tangtu moal percayaeun. Sabab cai jadi siga anu balik deui kadorong ku kakuatan tanaga lapisan si topeng mayit. Saterusna awak si topeng mayit mah teu beda ti gasing atawa pangal bari dina kaayaan masih keneh ngeueum maneh. Kaayaan jadi walungan. Jadi teu beda ti ulekan kabawa ku muterna badan si topeng mayit anu ngandung kekuatan rosa. Sangeusna cai muih teu beda ti ulekan. Si topeng mayit awakna terus ngalayang lempeng ka luhur. Anu akhirna dua dampal sukuna namprak dina beungeut cai teu beda ti anu keur mapak sancang. Si topeng mayit saterusna luluncatan dina beungeut cai. Awakna bener-bener hampang teu beda ti kalakai we. Curalit, curalit, cudong. Luncat ka darat si topeng mayit terus make di bajuna. Si topeng mayit neuteup seukeut ka hareup bari ngakeureun ngomong sorangan. Geus cukup ilmu panganting badan aing. Sanajan sirawing boga kacepetan gerak anu hebat. Tapi ku ayeuna mah moal mampu nimbangan ilmu pangenting badan aing. Tarung ejen jajaten anu ngadua kalian mangrupa tarung anu paling akhir rawing. Tarung anu ngandung kapastian saha anu leuwih punjul di antara urang duaan. Maneh anu kudu pugur pupus ngaran dina ieu kahirupan. Si topeng mayit anu bakal jadi jago paling punyul. Bila waktu anu moal lila deui, urang tangtukeun kapasianana rawing. Saha anu leuwih unggul di antara urang duaan? Hep, hiat! Curewat, cudung! Kalayang. Si topeng mayit luncat ngalayang, curewat kalebah tatangkalan, muruk kalebah dahan anu luhur. Waktu dua dampal sukuna napa kana eta dahan tatangkalan. Dauna ngan ukur nag saeutik teu beda ti anu katebak ku angin leutik we. Si topeng mayit ungut-ungutan bari ngomong di sorangan. Maneh cantang tu boga kamampuan anu saperti kieu sarawing. Ulah kaget lamun engke dina waktuna urang tarung ejen jajaten. Malah kudu ngaku jeung rumasa moal mampu hungkulan acin pangarti si topeng mayit. Rasakeun engke kumaneh sarawing. Kanyataan anu memang di luar dugaan anu bakal karadapan kumaneh. Tacan sudi rasaning ati pikeun diri aing. Lamun anu ngaran sirawing masih keneh hirup aya di kieuna. Curalit. Kulawit. Si topeng mayit sirahna aya di handap. Dua sukuna karadahan tatangkalan. Anu tadi dicejek ku dampal sukuna, kayaan saterusna si topeng mayit jadi cicing sarengalong. Geus teu
paleureun deui atawa palaureun deui lagrag malah sare bangun anu tibra. Waktu terus lumaku marengan insan anu ngambah amparan lalakon sewang-sewangan. Mangsa panon poe meletek di belah wetan. Mbah Camani Sakti jeung Ki Jalumpit geus bareres mandi di warungan. Duanana keur ngalobrol bari ngadaguan nini buyut kulawu anu peuting keneh oge geus. Ini tuh kating ka mana? Ngancenah mah keur menekung di tempat khusus geusan neangan jalan jeung cara anu hade pikeun nyingkirkeun si Rawing eta tujuan utamana. Sabab lamun si Rawing geus disingkirkeun mah masalah kulawargana kawilang gampang. Naon anu dilakukeun ku nini buyut kulawu kalawan harepan supaya ulah ngaradapan deui kagagalan saperti anu eungeus-eungeus. Mbah Camani Sakti sabenerna mah geus teu sabar hatena. Hayang geura buru-buru aya kapastian jeung katangtuan tinini buyut kulawu ngeunaan tindakan anu bakal dilakukeun ku si Rawing. Ki Jalumpit bisa masa eusi hatena Mbah Camani Sakti anu jadi lanceukna. Anu katara dina paroman beungeutna. Ki Jalumpit kadenge harita nyarita. Tenang, Kang. Ulah waka jamadud hasem kitu, Kang. Pokona mah sing percaya we. Nini lawu bakal ngabantu ka urang. Anu matak tadi peuting, ini lawu init lantaran memang buga maksud hayang ngabantu ka urang, Kang. Sabab sarua nganggap musuh ka si Rawing. Tapi kumaha lamun nepikeun ka terus ngampleng eta Jalumpit euy? Aya kana sababaraha poéna teh euy? Urang jelas bakal telat heuing yeuh. Era dewek ku si Laras Anting anu geus ngadaguan hasilna. Ulah hila teuing mun bisa mah, Jalumpit. Nya ahli lebah dinyana. Engke bisa mastikeun, Kang. Sabab niku lawu boga cara sorangan dina ngalakukeun atawa matakeun ilmuna. Ngan anu jelas kamampuhanana geus teu kudu diragukeun deui ku Kakang Camani. Di mana engke datang ka dieu ngandung harti geus panggih jalan jeung carana nyingkirkeun si Rawing. Mbah Camani Sakti narik napas panjang. Sanajan hate mah masih keneh kurang panuju sabab ngadaguan nini kulawu masih keneh tacan aya datang. Tapi teu bisa majar kumaha da puguh memang dibutuhkeun bantuanana. Ki Jalumpit kadenge harita nyarita deui. Urang kudu sadar, Kang. Nini kulawu mangrupa hiji-hijina jalma anu bakal ngabantu kana kasusah urang ayeuna. Bubuhan samaksud jeung satujuan.
Jadi ieu mangrupa usaha urang anu paling akhir, Kang. Nyata. Aduh, pisan robah lah ngomong, aing bisa-bisa nunutan ieu. Cing sabar we, da kieu bukti na, Kang. Terus? Nyatana bantuan tinini kulawu guru kula urang ulah nepikeun kagagal. Numata kudu sabar we jeung tenang ka. Baca manisakti ungut-ungutan be terus ngomong lalaunan. Dewek memang rek nyobaan sabar jeung tenang jalumpit. Ngan ulah sabar-sabar jeung tenang tapi dina seuhna engke gagal dibae naon anu dilakukeun ku urang. Tah. Lumadak. Nini kulawu. Henteu wani ngalakukeun tindakan anu sambarangan. Tapi kudu asak itungan. Dina harti asak sagalana. Asak sagala rupana supaya pamaksudan bisa haya dina kalancaran, Kang. Ari dewek mah lain naon jalumpit euy. Kumaha, Kang? Oh, nu aran sirawing geus mujuhna sabenerna mah eureun cenah kahirupan euy. Geus cukup lila ngaranna mah paesan dunya kajabaraan jalumpit. Anu matak supaya urang dina waktu ayeuna ulah nepikeun kagagal kitu. Memang bener kitu, Kang. Rama kejuk suri, jambit. Lain eta panon si ganu dek pereum. Udah, kumaha tuh kabawakeun ku pangaruh di dinya ngomong, atuh, oi. Nu matak rada cepetan, atuh, bu, anjit, tunuh, gitu, jambit. Numatak nini kulawu ngahaja indit ka tempat khususna oge. Lain kalakah terek atuh kan. Hampura oi. Cek terek oge kababakan ku situasi tu oi dah ngomong ngelinya mah tu mawa tunuh. Terus kumaha? Supaya tenang jeung tindakan nu bakal dilakukeun ku urang. Ulah nepikeun ka aya dina kagagalan deui, Kang. Sabab mun gagal deui urang dibe anu rugi. Lain bae rugi waktu, Kang. Tanaga jeung pikiran tapi hadiah anu nyugemakeun tilaras anting nu disadiakeun ku manehna lapur, Kang, lapur moal bisa ka pemilik eta nu penting mah, Kang. Oh, nu mata kitu, oi. Duh. Dewek ayeuna bener-bener ngarasa panasaran ieu teh, jeung hih. Lamun nepikeun ka babaksudan teu jadi kanyataan. Sabab kangaranan bisa nyingkirkeun bebengok sirawing. Anu harti sakabeh keluargana bisa ditempuluh deskeun, jeung hih. Malah si topeng mait oge henteu pamohalan bisa disingkirkeun sakalian, oi. Nah, make jadi aya pikiran
hayang nyingkirkeun si topeng mayit sakalian geningan ka. Apaan tujuanan, non teh tujuan utama nama? Si Rawing anu kudu disingkirkeun teh ka? Dewek manggus, ngarti kana kaya silaras anting eta mah jeumbit. Waleh napang nadai kawin ka si topeng mayit teh lantaran boga kahayang. Nyata numpur ludeskeun keluargana si Rawing, jeumbit. Ngan kadieunakeun manehna jadi kuciwa sabab si topeng mayit mah anu jadi masalah teh ukur si Rawing unggul. Ditambah deui si Aji Sutra murid dewek teh apaan lanceukna silaras anting. Jadi bakal leuwih hade upama dewek anu mimpin paguron topeng laras kitu jeumbit. Upama Kang Camani ngalakukeun tindakan oke juri atong peureum atuh kula aduh aing tuluy euy. Terus? Kang Camani ngelakukan tindakan nyingkirkan si topeng mayit. Nya saupamana ieu mah. Nah kira-kira bakal satuju. Eta laras anting. Dewek boga kapastian, jeumbit manehna bakal satuju euy. Moal kaburatan sabab memang kitu kuduna. Eta malah anu diharepkeun ku manehanana kangaranan ngahontal hiji tujuan memang ulah kagok jeumbit. Anu mata koncina ayeuna mah tinggal bantuan cinini kulawu ieu. Tapi masih keneh acan datang wae geuningan euy. Kelana tenang Kang, sabar cekula oge. Nini kulawu pasti bakal datang. Sabar boga kapentingan anu sarua dina hal nyingkirkeun si Rawing mah. Ka ayeuna ku kira-kira ilain jalan pijil cara jeung jalan kumaha anu bakal dilakukeun ku nini kulawu mangsa ngabantu kana pamaksudan urang bisa diteropong meureunan ku batin ilain meureunan. Kumaha ari Kang Camani? Atuh moal bisa Kang, moal bisa. Kakuatan batin nini kulawu leuwih kuat, leuwih hebat batan diri kula. Rek bisa katembus kumaha sahebatna murid. Moal bisa leuwih unggul tibatan anu jadi guruna Kang. Haya paribasa tak moal ngaluhuran sirah. Waduh. Oh, doinya. Yo, hati gusti sabar oi, jeumbit. Dewek geus hayang buru-buru ningali si Rawing sakarat awak ngalepaskeun nyawa di hareupan dewek, jeumbit. Nepikeun ka ngalepaskeun napas anu panuntungan. Ditenyokeun ku dewek. Suka meureunan kana hatena oge, jeumbit. Kaeta anu dewek geus kumajo teh yo. Ki jarumpit kerung bari neuteup ka guruna terus tumanya. Sabar, sabar, sabar heula Kang.
Pancekula tadi ge kula ngabantu teh mual setengah-setengah. Sabab geus kagok borontok kapalang caramang. Jadi milu kabau jeung ancrub kana ieu pasoalan. Katambah ayeuna aya perasaan jalana tah. Ieu jalana ulah dilele, diulah dilelebar ka. Ulah nepikeun kanini kulawu kasinggung perasaanana, Kang. Anu akhirna malah ngajadikeun gagal. Memeh urang prakelakukeun tindakan. Aduh geus hese deui, Kang. Oh, Allah, oh, lu. Mana nyap euy, jeung pin kalau mana nyap euy. Terus cuma ieu. Heeh. Prak ngalakukeun tindakan. Meureunan anu rugi mah urang, Kang. Jauh-jauh lumaku anggang lumampah datang. Bari tanpa hasil naon-naon. Pek pikirkeun eta mah ku Kakang Camani. Ki Jarumpi terus mere nasehat ka Mbah Camani anu jadi lanceukna, anu memang geus apal deui kana adatna anu kawilang teu sabaran dina sagara rupa urusan. Lepas panci haneut moyan kakaranini kulawu datang. Gancang kadatanganna dibagiakeun ku Mbah Samani Sakti jeung Ki Jalumpit. Sanggeusna aya di jero imah nini buyut kulawu ngabagikeun paneuteupna ka Mbah Samani Sakti jeung Ki Jalumpit, tilila terus nyarita. Kulang memang dasar geus jodoh deuleu Samani. Cukup jelas wewengan anu katarima ku diri kula. Kelanan. Tenang, henteu kudu sarempang, no gencang. Pamaksudan teh bakal tinekanan. Bah Camani Sakti neuteup seukeut ka nini buyut kulawu terus nyarita. Nah, kumaha kitu jalan jeung carana teh ki atuh ni kulawu? Cik-cik, kumaha yo? Buat penasaran yo. Kelanan, tenang Camani. Mulu masa diri nak sorangan geus henteu mampu, ulah mawa karep sorangan. Kudu tenang jeung sabar deureuh. Montong diangareukeun adat-adatan teh di dieu mah. Nini buyut kulawu bisa maca kana eusi pikiran jeung hate Mbah Camani Sakti anu geus henteu sabar. Nyatu ayeuna mah kumaha ni kulawu we lah. Anu penting asa bener pamaksudan aya dina kelancaran yeuh ni. Anu matak ayeuna mah kula anu boga aturan jeung katangtuan. Iya, Camani, Jarumpit. Sanggeusna tadi peuting menekung. Akhirna kula meunang idin ngagunakeun hiji jimat anu memang ampuh tur ngandung tuah kasakten. Ki Jarumpit kerung bari neuteup ka guruna terus tumanya. Nah, jimat naon tea kitu ni kulawu. Eta jimat ngandung tuah kasakten anu bakal bisa ngabantu pikeun jalma anu makena. Bisa ngabantu kana pamaksudan urang.
Iya jimat teu bisa ngawayah jalma anu make. Hanya bisa sambarangan digunakan ngan pikeun ngungkulan ilmuna si Nur Alam anu ayeuna ka cangking ku Sirawing memang eueuh de jalan ka jabati waktosna seteu.